Rasa bangga ku dunia nungan ukur saliwat kumaha lamun ngadadak ilang lalegi ninggalkeun urang kumaha lamun urang nepi ka pati ajal datang misahkeun raga jeung nyawa nah, masih aya jalan keur anjeun jang malik keudeui nu geus kaliwat bapang bibita di dunia loba hiasan tapi zaman tengah boga-boga mung Allah maha kawasa lamun tos cenduka waktu batur urang ukur amal lamun tos dugi ka pati batur urang sajati ngan ukur sepi rasa bangga ku dunia nungan ukur saliwat kumaha lamun ngadadak ilang lalengin ninggalkeun urang kumaha lamun urang nepi ka pasti aja datang misahkeun raga jeung nyawa nah, masih aya jalan keur anjeun jang malik keudeui nu geus kaliwat dunia loba pang bibita di dunia loba hiasan tapi jaman tengah boga-boga mung Allah maha kawasa lamun tos cunduka batur urang ukur amal lamun tos dugi ka pati batur urang sajati ngan ukur sepi
lamun tos cenduh ka waktu, batur urang ukur amal lamun tos dugi ka pati, batur urang sajatingan ukur sepi. Wow, emprak heula atuh pamirsa kanggo Malik Ibrahim. Kasep kumaha Damang? Alhamdulillah, kumaha sawalerna? Alhamdulillah, baik. Tuh. Kasiangan. Tersipu. Gejet samping ya. Tanya, aduh. Terpisu jadi nak tersipu dan terpesona janten we laguna nundutan. Haus pisan suantena saurna. Gitu ya. Malik? Iya teteh. Aduh subhanallah. Iya salah sewius panginten peserta SIM kuring anu panginten anu tos tebirek deui acarana di AKTV. Naon eta teh Kakaria? Aya acara Bentang Pilihan. Bentang Pilihan. Angkatan kasuleji Malik teh angkatan pertama. Angkatan pertama juara kahiji. Juara kahiji. Aduh. Tong macam-macam ya. Aduh. Kan upami di festival gitu, upami nu kahiji paling senior. Ya. Paling senior. Tapi Malik. Tapi waktu Malik nuju di Benpil hiji masih kuring ogen manco. Manco ya. Kabuktos, kabuktos ayeuna kualitasna. Suantana subhanallah ya. Kualitas suantana, waduh. Matakna juara hiji atuh. Juri-jurina oge terpilih. Saha jurina ini dong. Saha pangtosna kedah aya nu tanggungwalah. Upami ayeuna awon, Benpil panginten moal aya nu ngiringan deui nya. Nu juarana kedah anu sae. Nah ieu terbukti. Kabuktosan ya. Ayeuna Malik ayeuna kegiatanna saatus Benpil panginten naon teh ayeuna? Panginten sibuk kuliah. Kuliahnya di mana, Kak Sep? Di Institut Seni Budaya Indonesia, ISBI Bandung. Halo ISBI, semua mahasiswanya Fakultas Seni Pertunjukan. Seni Pertunjukan. Seni Karawitan. Nuju Mara Ranco, teh? Nuju Mara Ranco, ayah dan kawan-kawan. Halo, anak ISBI semuanya. Luar biasanya. Barangkali aja ada yang mau kesini ya. Di Antos, pokoknya. Kan nganggo bahasa Indonesia bilih ayat di Sabang sampai Merauke. Seueur bule. Seueur bulenya. Oh, ladies and gentlemen. Kumaha? Tinggal oke nu mancon oke seueur aya oge aya Om Harry Stepen. Wow, Om Harry Stepen. Sosokan dieu. Om Harry Stepen. Tapasna bintang tamu oge di dieu nya di Galina Balarea. Ayeuna Malik upami sanaos atos Benpil ya, ajang bakat oge ayeuna ngiringan deui teu ajang-ajang bakat anu sanes. Tadi bisik-bisik tetangga sinya. Saurna bade ngada bade nuju persiapan teh. Persiapan naon ieu teh? Panginten salami Bentang Pilihan Malik teh ngiringan festival deui nembe ayeuna-ayeuna Malik ngiringan. Nembe naon tah? Ngiringan Pasanggri Mojang Jajaka. Tangtosna kebanggaan Jawa Baratnya. Mojang Jajaka wakil Jawa Barat anu bade panginten insyaallah nya dugi ka nasional dugi ka mancanagara. Wakil mana ieu teh, wakil ti mana? Abi ayeuna teh ngiringan Pasanggri finalis di Bandung. Oh, Kabupaten Bandung. Kabupaten Bandung. Kabupaten Bandung. Sabi lulungan ya. Sabi lulungan di Kabupaten Bandung. Anak-anak Kabupaten Bandung. Anak-anak Kabupaten Bandung. Abdi ge ngiringan da. Ngiringan naon? Mau ka Cimahi. Mung. Tapi dah. Mung nembe ngelebetkeun persyaratanana langsung ditolak. Kumaha cenah? Yuswa. Ah tapi dah. Tos expander, tos expire. Itu Aiman oke ngiringan saleresna. Mile bed yang ngiringan. Nanging. Terus? Nyata yang mancok gitu. Teh aya sponsorna. Sponsor. Jangan. Teh ayeuna persiapanna atau 10 besar atau napi kumaha? Atau 15 besar. Oh 15 besar. Ayo dukungnya sadayana. Anjing mulai karantina banget. Rojong sadayana orang Jawa Barat kanggo Malik pangintennya ngalangkungan AKTV. Singa teranyar. Singa terbaru mungkin ada yang judulnya barusan ada judulnya teh. Ada Gunawan Anjeun, terus ada Tengah Boga-Boga. Tengah Boga-Boga. Ciptaan saha ya teh? Ciptaan saha? Ciptaan ayah sendiri. Ya. Waduh, ciptaan papa sendiri. Di dieu ge ciptaan ayah Malik. Mohon.
Ayah nuju manco. Ayah nuju manco. Balik kitun-kitun salam ke saha. Kitun-kitun salam buat ayah, mama. Mungkin terima kasih banyak sudah mendukung Malik. Mm-hmm. Sampai bisa seperti ini. Mungkin karena bukan karena ayah, mama. Mungkin Malik gak akan bisa seperti ini. Alhamdulillah. Karena mungkin, doa ibu ya. Doa ibu, mama. Doa orang tua. Mugia Malik sukses teras. Singa-singa teranyarna teras booming. Ayeuna bade ngagalindengkeun lagu naon. Atosnya panggil. Kehela. Surprise. Mohon dikit. Ayeuna mah Malik bade rereuheula. Bade istirahat. Bade istirahat heula. Kituna atuh Malik langsung wae atuh. Siap. Hatur nuhun kaser. Mohon sukses teras. Siap. Mohon. Iya mah dasa Yusuf sareng abi. Nya. Maliknya. Mohon. Data dige entos cenah. Oh nya kakarya teh sakelas. Mohon. Percanten pamirsa percanten. Tah, ayeuna mah mohon ayeuna mah esa hade kakaryan bari ngagalindengkeun. Ayeuna saha Jobi? Ayeuna mah Ima raja calungnya. Mohon esa. Saha tuh? Eman Oces. Eman Oces. Langsung wae. Langsung atuh lah. Mohon langsung ya. Kang Eman langsung kaluhur yuk. Aduh. Kang Eman kumaha damang? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Kang Eman Oces. Kang Oces teh. Abdi ninggal tinu ieu tina cue card Kang Eman Oces. Ditinggali-tinggali tadi nuju. Da seriusnya. Teu Oces. Kedi di juru kieu aduh hawatos. Eta teh namina Oces teh ti manteun. Oh gitu. Oces teh sebatan unggul. Oh sebatan. Aslina mah pang bageurna. Pang bageurna. Bade Oces bageur tadi tos aya Deni bageur. Cageur eta katangnya cageur. Kang Eman bade ngagalindeunkeun lagu naon ayeuna? Bade nyobian Raja Calung. Raja Calung. Calung ciptaan Den Tulang ya. Urang Sakseni Wet. Kitun-kitun heula, salam heula tuh. Kitun-kitun namanya pangantin kanu mancok di dia di studio. Geus urang di bumi. Leres. Sajawa Barat ieu teh. Sajawa Barat. Sajawa Barat. Teras saha deui? Sa Indonesia moal. Sa Indonesia oke. Langsung wae Sakseni ya. Kang Eman Oces. Raja Calung. Galindang Balaraya. Burica, Burino, Ambiar, My Bad Mangga. Ku galindengna ari nu jadi cirina tara lesot kacamata julukan calon rajana nepi ka lagu pop Sunda kasohor ka mana-mana anugrah tino kawasa. Michael Jackson, Raja Pop di Amerika. Haji Roma, Raja Dangdut di Indonesia. Haji Darso, di Bandung Raja Calungna. Gelar Raja, hadiah di penggemarna. Masing-masing pada boga idolana. Rupa-rupa karesep jeung kahayangna. Anu penting naon wae geunah laguna. Ulah sote lamun nganyuk hese mayarna. Sorana kiwari kantun wasna matak nineng kusorana.
sareng kene tinggal halim puku galindena ari nu jadi cirina tara lesot kacamata juluk kana calurajana nepi ka lagu hut Sunda kasore ka mana-mana anugrah tino kawasa Michael Jackson Raja Pop di Amerika Haji Roma Raja Dangdut Indonesia Haji Darso di Bandung Raja Calungna gelar Raja hadiah di penggemar masing-masing pada buka idolana rupa-rupa karesep jeung kahayangna anu penting naon wae genah laguna ulah sote lamun nganyuke semayarna sorana kiwari pantun wasna matak nineng ku sorana ye Akang kula pokoknya mah terus berkaryanya. Alhamdulillah. Aduh, pasti subhanallah. Mohon. Ya, sukses Kang Akang ya. Amin. Berkarya terus, mugia booming single-singlenya terus berkarya terus ya Kang Go Jawa Barat. Amin. Hatur nuhun. Sami-sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih di sarangan ku Karya Fitria Kade Itang Tosna sareng Mail Band OG. Tah nu mararanco wengi ieu tangtosna teu acan masih semangat ya teu acan tunduh urang langsung wae disarengan ku Kang Tatang KDI 2 langsung di studio 2 ye hatur nuhun Kakarya Fitria KDI pamirsa anu masih setia dina TV na aduh ieu sim kuring sareng anu gagah aya saha ya teh wa omat wa omat wa omat damang wa alhamdulillah wa teh di mana bete hilap di Bojongsoang Bojongsoang itu tos sabaraha kali wa teh digalinan teh tepat mah ka 3 juta kali tah 3 juta kali 3 juta kali laras pisan waduh rupina mah teu kapok nyawanya. Oh, teu. Ngagalindeungkeun di galindeung balarea teu kapok. Teu resep. Resep nyawanya. Ih, resep pisan atuhannya. Tah wengi ayeuna ua bade ngagalindeungkeun lagu naon? Karesan ieu teh aya pamundut di Punrayi. Mohon. Hoyong rangkulan salira. Wah, favorit sim kuring atuh eta mah. Mohon. Sok atuh ieu mah kintun-kintun heula kanggo karayina kanggo kasaha deui tah. Mohon kintun-kintun nama kanggo biasanya pun biang, pun bapak, pun bojo ge nuju nonton sareng si bungsuna. Sareng pun rayi, ai hatur nuhun parantos ngarojong gitunya, hoyong di penggalidengkeun saurna teh. Oh kitu. Langkuran ceria. Penggemar-penggemar wa, kumaha di mana aja? Anu di Indonesia, Sadayana. Indonesia luar biasa man, ya. Salam dunia. Okay. Salam dunia. Nah, orang langsung wae Wa Omatnya. Mangga Kakarya aya Wa Omat rangkulan salira. Wa Omat. Semuanya pas sekiat pemirsa AKTV hoyong manco wa omatnya galindeng kentarang kulan salira galindeng balarea buricak burinong ambiar my bad Thank you.
bulan salira. Masih karaos pageuhna heselesotna. Sugan teh tangkepna anjeun nu pinu rasa kakangen. Horeng aya sisa bengkeren. Borotos bagja cinta sagemengna. Sakurnu dipika hoyong rarasaan diteduna. Anjeun mengkolkeun asih kadengeun. Nahan ieu hate
kulang salira. Luar biasa. Loma. Subhanallah rangkulan saliran ujung hitsnya lagi. Hatur nuhun kang Wa Omat, semoga sukses berkarya terasnya. Tong hilap kagalindeng balarea deui. Insyaallah. Empratna atuh kang Wa Omat. Aduh, tekaraos ya kang Tata. Tekaraos tos 2 jam. Ade, aduh tos 2 jam. Tekaraos pisan. Perasaan mah nembe assalamualaikum. Leres pisannya. Pemirsa Aka TV. No di studio, sanggul di bumi, tang tosna panginten, urang teh sames kirang sono. Leres pisan, tapi tos entenya kapan deui waktosna ya tehnya. Tapi ulah sedih. Minggon payun, Jumat, kaping 29, tabu 7 wengi. Masih kene aya. Garindeng balarea ngerencangan pemirsa Aka TV di mana wae ayananya. Tangtosna direncangan ku Kakarya Fitria KDI. Sim kuring tatang KDI. Tangtosna oge aya nu kada resep. Aya Mail Band. Mail Band masih ngerencangan pemirsa Aka TV. Tiap dinten Jumat tabuh 7 wengi dui kareng senya. Tong hilap manco telas garindeng balarea. Amit mundurnya, hapunten bilih ayah kelepatan, ayah nu tekaraos pangitannya kelepatan. Hapunten mangga, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh, pamungkas ayah A. Malik Ibrahim. Kunon, anjan. Oke. Yo. Malik Ibrahim, dua lalaki. Iya, kagungan anak penginten Haji Ari Batara ya. Ah, senior kita. Anjin lalaki, kuring lalaki. Yang miboga dirinya kembang menjadi impian tos lami mapaes ati du dirimi cinta pasti sarua miboga cinta pada mika harap tur betik hati na iraha bakal laksana rek betik kembang katresna nu jadi cengceman diri nandangan kasiksa gering pikir ngalang layung horeng mi cinta nu samar asa tewala kaya nu jadi rebutan antara dua lalaki nu sami-sami mencinta kadiri salira rasana diri geus tedaya akan mencinta anjeuna harapan menunggu harapan telan-telan anu parantos misi acara Galindeng Balarea. Artis-artis Galindeng Balarea. Yeah. Buri cak buri maaf ya. Hatur nuhun. Sarua mi boga cinta pada mika harap tur metik hati iraha bakal laksana rek metik kembang katresnan nu jadi cengceman diri nandangan kasiksa gering
rasana.